Maka hiji ibu idza kharaja minal bait, apabila keluar ti bumi ngadoa bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billah. Kan eta teh diajarkeun ku Nabi ulah langsung brecet wae atuh keluar ti imah teh pangker usum kopi nya. Kamari awan babar Pak usum corona kemar Bu, budakna lalaki jeung awewe ngaranna dua, nu hiji covid nu dua corona. Nah, ngaju babarna usum kieu cenah. Jadi idza kharaja minal bait, apabila keluar berdoa bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billah. Ini mengingatkan kembali saya. Kemudian yang kedua, wa idza nazala, apabila kita sampai di satu tempat, faqala, dan berdoalah a'udzu bi kalimatillahi min syarri ma khalaq. Jadi ibu bapak bade ka pasar bade ka mana da teu dilarang, da dina agama ge eueuh larangan. Namun sabab kodratna jelema mah moal bisa cicing di imah sakitu we. Lamun cicing wae di imah, urang ge da bingung ieu rek naon atuh. Lamun loba duit, nyapanya? Lamun loba duit onaman ngagoler di imah ge regreg kana hate jeung kana pikiran. Ieu mah teu boga duit ngagoler wae nya kerung atuh. Bojo ngahon, salaki ngahon, tungtungna kumaha? Nya ka urang ge Pak jadi teu pararuku. Maka ibu bapak sok ku Nabi tidak dilarang mong teorina wa idza najala, lamun sumping ka hiji tempat ngadoa a'udzu bi kalimatillahi min syarri ma khalaq. Jadi kita harus berdoa, ya Allah aku berlindung kepadamu dari kalimat-kalimat supaya nanti kejahatan itu atau terhindar dari diri kita. Sampai kata Rasulullah, lamun jami keluar ti bumi Bu, ngaluar atau ngadoa orang bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kemudian sampai di satu tempat kita berdoa juga kepada Allah, a'udzu bi kalimatillahi min syarri ma khalaq wa qad kufiyat wa wufiyat. Kata Rasulullah, eta jalma ku Allah bakal ditedunan naon pamaksudanana jeung ku Allah bakal dijaga kahirupanana. Kada da ieu mah ngaranna ge doa, sok we da teu nanaon jeung gratis deui nya. Da teu biar pergi ngadoa Pak bismillahi tawakkaltu terus ngadoa di mana sumping. Makanya ibu-ibu bapak-bapak naya urang ngaji deg-degan ari balanya teu deg-degan nya. Balanya mah paborit jeung jami patuker duit ngaji mah mana nu patuker duit jeung ustad. Aya ibu mun pangaosan ngaretuan ngajami ka ustad kan teu nya. Tapi kalau kita belanja mengesidik tinggal. Makanya doa itu membuat apa? Membuat kita menjadi tenang. Sebab dina fungsina Rasul ngadoakeun atau Rasul memberikan fungsi berdoa bagi kita, diantaranya untuk apa? Menenangkan jiwa. Kan saur Imam Al-Barogi, lamun anjeun ngadoa ka mana wae, lamun anjeun ka mana atau bidang melakukan sesuatu lalu kita berdoa, maka kita akan ada sesuatu yang tenang dalam jiwa kita. Tenang urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sok bapak ibu pokokna mah kitu we. Lamun hayang leuwih tenang tadi parantos ngadoa kitu, barengan ngaji ku ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut. Leuwih tenang. Nah, leuwih tenang da teu kudu mikiran materi ustad. Ada dari sore manunya. Nah, jadi kata kuncinya itu. Kemudian yang kedua ini ya bapak-bapak ibu-ibu. Yang kedua, saya melihat tuh ada gejala lumayan nih Pak, yang disebut dengan sindrom paranoid di masyarakat sekarang. Ini luar biasa. Kenapa? Karena dibombardir lagi dengan informasi bahwa ternyata ada virus corona dengan varian terbaru yang itu katanya datang dari Inggris dan itu akan lebih cepat menyebarnya. Deg-degan deui jalmi tuh. Geus tenang-tenang urang teh ya Allah. Aslina Pak. Uang tembung geus renang kamari teh, tuang lotek ya salotek kamari teh. Ayeuna mah tuang gepuk ya asing. Namun sebabnya ini karena apa? Ketenangan inilah yang harus dibangun sebetulnya. Makanya betul kan ada yang mengatakan lamun bisa mah tong waka diumumkeun ari canepi mah ka Indonesia aya nu nyebatkeun kitu. Pada ahli mengatakan jangan dulu katanya diumumkan ke masyarakat supaya orang Indonesia juga tenang dulu keur mah kamari kopi dan anu ge can beres datang di virus nu anyar. Ya, ku ibu, ku bapak tinggal Pak. Sekarang itu diagnosa yang terbaru itu lebih ketat. Lamun jami nyeri awak,
kemudian matanya ruam, kemudian sering kebingungan, kemudian nyeri otot, kulit juga tidak bagus, itu ciri corona. Eta masa ciri teu boga duit cing teh. Sarua kan ya, panjalmi nu tara boga duit kayak bingung eta teh, jeung seperti tinggalan teh corona kita sarua. Ya. Jadi kata kuncinya di mana? Berikan ketenangan. Mudah-mudahan ibu bapak sumping ka dieu lah, tenang sim kuring ya. Mau disebutkan Pak Kades. Ya, tinggal Pak, tenang non margina. Kita diberikan ketenangan yang luar biasa. Ya, jadi ada dua. Jadi ibu simpulin ninggal aya sindrom paranoid luar biasa Pak, mulai lagi di kota-kota. Ninggal teh kaot ningali emer hayang kukumah. Kan eta teh sindrom paranoid eta teh. Ningali emer di mana misigana teh hejo, gawat hayang kukumah. Ya. Jadi mun ibu bapak ninggal Bu di kota mah dugikeun ka kitu. Alah sa itu emer. Wah, gawat diberi eta emer. Ningali emer deui, hapan we kukumah. Da kudu puguh atuh. Kukumah leungeun ari da urang teh mah anger we. Maka anu kuat mah eta meninggalnya. Jadi ada sindrom sampai ada ibu-ibu Pak. Ini belanja, saya ulangi, ada belanja ibu-ibu semprot kangkung ku hand sanitizer, semprot deui tahu, semprot tempe. Nah sariweuh cing teh ieu. Begitu ditaruh teh, ibu kenapa disemprotin? Kan takut bawa virus dari orang lain. Cek nu dagang teh atuh sakantenan we semprot jeung abdi sakalian atuh. Nah jami dogikeun ka kitu Pak, sindrom paranoid. Jadi pada prinsipnya apa? Udah Bapak, kita berdoa kepada Allah, kemudian kita berikan ketenangan. Insya Allah mudah-mudahan. Kenapa? Saya lakukan Bu. Danu maot jeung nu teu maot sarua aya wae, ngapoe ge. Tapi kita tetap ikuti protokol kesehatan, tetapi dengan tetap tenang pikiran sakitu we lah. Ya. Yang kedua, ibu-ibu bapak-bapak, saya keliling 3 minggu ini, anu kawin teu eureun-eureun, pangaruh corona. Nu nikah ngadinten Pak. Tersinggung teh areureuh atunya corona, salat berjamaah dibatasi mah nya kawin ge henteu. Ngadongurut nu kawin ka. Bulan ayeuna eta dugikeun ka 3 mingguan aya meureun ratusan anu nikah luar biasa. Berarti saya menyimpulkan jodoh itu tidak akan dipengaruhi oleh penyakit dan wabah apapun. Kalau Allah sudah menjodohkan manusia, maka dia itu tetap akan berjodoh walaupun kondisinya sedang seperti ini. Naon cek Allah teh di Lauhul Mahfuz geus diterangkeun, anjeun kudu kawin tanggal ieu, anjeun kudu kawin tanggal ieu. Ku Allah teh geus ditetapkeun di Lauhul Mahfuz. Makanya tidak ada yang menolak, termasuk corona pun bisa menolak. Orang Bapak ka ibu Rama Bu bisa ditahan ku coronanya, ulah waka cenah isu, dan ka ibu Karama bisa mawa penyakit kawin mah henteu Pak. Nikah berjalan dengan sendirinya, dan inilah salah satu yang Bapak harus pakai logika sehat, ibu harus pakai pikiran yang sehat. Kenapa? Tah dina takdir mah geuningan loba wabah ge anger we ai takdir nu kudu jadi mah jadi. Ini yang harus dipahami oleh kita semuanya. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, nah saya dalam kesempatan kali ini ataupun akan menerangkan bagaimana membangun fondasi rumah tangga di masa pandemi. Nah eta we nu pokok, karena itu yang paling pokok Pak. Jadi kumaha Bu ya rumah tangga di masa pandemi? Bagaimana kita membangun fondasi yang kuat dalam kondisi seperti ini? Makanya diperlukan apa? Diperlukan tahap-tahap yang kita harus paham. Sahabat Bapak Ibu, jujur Pak, jujur ya, pada saat ini goncangan keluarga itu luar biasa ya, goncangan keluarga luar biasa. Can ngurus budak di imah teh sarapola ieu teh, can ningali salaki dieureunkeun di PHK, belum lagi kita juga banyak kebutuhan. Mumet sekali kalau seandainya kita tidak memiliki pondasi-pondasi yang hebat. Jadi menikah di masa wabah penyakit, di masa wabah itu sebetulnya sudah ada yang sudah diterangkan bagaimana pondasinya. Yang pertama adalah apa? Apa yang harus dibangun? Yang pertama adalah harus memiliki beberapa dimensi. Yang pertama dimensi maliyah. Itu dimensi maliyah. Apa dimensi maliyah teh? Ibu bapak rumah tangga teh tiasa ngage modal, lain kudu beunghar dan kudu aya di mana butuh sakitu we. Sakitu we. Bu tinggal dina Quran Pak. Alladzi atamahum min ju. Orang itu tidak bisa beribadah, orang itu tidak akan bisa taat kalau seandainya perutnya kosong. Itu sudah diterangkan di dalam Al-Qur'an. Lamun jami para kosong patuangan, hese rek naon wae ge Pak. Cuman kita berpikir nu penting mah sokesna ieu heula, engke geusna patuangan mah eusi. Sanes dina Quran ge eusian heula patuangan. Tiasa dibohongan, sok ibu ngadoa dina kayan kosong patuangan, konsentrasi teu, tong boro-boro ngadoa, ngaji wae patuangan kosong mah ustad wae renyem sakitu we. Dan yang ustad teh kareneng atuh Pak.
Tapi lamun desian heula mah model ayeuna namanya jebret desian sadana kan karalamnya kana otak teh. Pak, dulu saya lagi masantren, lagi santri, ada ustaz ataupun apa kiai ngomong begini, "Jan, lamun rek ngitab wayahna sarapan heula." Naon ustaz bet kudu sarapan heula? Bisi engke kitab koneng teh asli katinggalina koneng gitu. Artinya apa? Artinya tidak bisa dibohongi. Dimensi finansial ini 40% mempengaruhi perpecahan rumah tangga. Kudu sim kuring mah kudu beunghar di mana butuh aya itu we kan ada beunghar mah da nuturkeun eta mah nya da anu tipe porose ge pan yangan duit anger lah dicek Allah can waktuna beunghar mah encan malah anu cicing we di imah jauh beunghar we geura geus mun kitu mah urang cari-cing we di imah coba heula nya. Tapi sekarang bagaimana Pak? Ada satu negara yang sekarang 40% negara atau rakyatnya jadi gelandangan. Itu sampai 40% jadi gelandangan. Makanya presidennya membebaskan rakyatnya untuk silahkan bebas. Kenapa? Mau di lockdown di naon sababna? Itu ternyata Bapak Ibu dimensi finansial, dimensi maliyah dalam rumah tangga itu akan mempengaruhi sekali. Sakitu we. Kartos tuh Bu. Pak, lamun teu kieu tos Bu. Saya contoh lagi lain kudu beunghar tapi di mana butuh aya sakitu we kartos tah sakitu Pak butuh mobil aya nya butuh imah aya betul we da karnaon atuh Bu di ku Allah disiapkeun ari teu butuh mah ya kita itu ya sesuatu itu butuh ibu butuh acuk aya butuh ieu aya sakitu we setiap hari kita ada kebutuhan yang harus ditutupi walaupun anak kita tidak sekolah tapi iuran mah jalan nya sakolana henteu iuranna jalan Bu tinggal can kuota namahan dipikir-pikir anu kieu ustad asa ieur keneh baring cenah jeung sakola mah kenapa karena biayanya lebih membengkak berarti apa dimensi maliyah itu mempengaruhi kita bapak hoyong ninga bojo hoyong geulis gampil Pak tah eta kudu dimodalan mak guru ibunya tinggal make bedak rek ngange naon Bu da moal atuh. Kenapa? Itu harus apa? Itu harus ada dimensi yang akan mempengaruhi dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu kunci yang pertama dulu apabila ini kuat ini akan mempengaruhi sistem kepada yang lainnya. Ini apa? Artinya apa? Butuh ada. Nah begitu. Sekali ibu naon Pak? Butuh ada sakitu. Beunghar hoyong teh tapi itu butuh nya kan aya jami Pak sagala aya tapi teu loba kabagut teu butuh aya jami loba pangaruh tapi teu boga naon kenapa karena Allah sudah berikan sesuatu kepada kita menurut kebutuhan kita makanya kusimkureun ditinggal murang kali mun murang kali Pak kaluar we urang teu mabahana naon urang teu masihan jajan tapi bade teh budak teh balik teh jalma watuangeun artinya apa Allah tahu kebutuhannya tetapi kebutuhan manusia itu dipengaruhi oleh hal. Yang pertama adalah apa? Lihat janin. Orok buka tuangan dina patuangan urang. Kantos teu maruang kalih dina orok dina patuangan dina janin. Begitu dia lapar menangis terdengar oleh ibunya. Pernah tidak? Tidak. Kenapa? Karena di dalam janin atau di dalam perut ibunya si bayi ini bersih sekali. Kalau orang semakin bersih kebutuhanana disuplai ku Allah sakitu we. Orok mah bu janin mah dilebet teu kudu gogolakan henteu dina waktu lapar Allah sudah tahu dia kapan lapar di waktu dia harus mengeluarkan racun Allah juga tahu dia harus mengeluarkan racun artinya manusia semakin bersih kebutuhannya sudah ditampung oleh Allah itu aja mata jelema sangke beda deui seperti budak dina patuangan teu kudu tapi begitu dia lahir mulai ada sesuatu apakah atuh apa sesuatu itu menangis makanya begitu aya kabutuh si budak teh cerik ayeuna mah kakara gemol ku ibuna dienenan nya teras aya jami anu masihan tuangeun naon sababna cerik nah ustad pasarwa di jero karena si anak ketika dia lahir ketika keluar dari rahim sudah mulai ada sesuatu yang menghalangi dirinya ngagedean budak teh segadung gitu mun hayang nanaon bebeja mama hoyong jajan nah kudu bebeja da budak mulai aya anu ngotoran dirina begitu badag menta kakolotna ge teu dibere naon sababna si budak aya nu ngahalangan kakotoran dirinya semakin manusia banyak dosa kebutuhan hidupna ku Allah engke moal saperti bersih tina dosa jadi eta rumah tangga mah ya
Jadi kalau kebutuhan kita ingin cep disuplai oleh Allah, bagaimana? Bersihan dosa sakitu we. Lamun aya dosa engke dihalangan. Kumaha budak? Beuki ngabadagan teu bisa langsung dibere. Karena begitulah caranya. Itulah dimensi finansial. Dimensi maliyah. Yang kedua, ya. Yang kedua, ataupun apa? Dimensi apa yang akan mempengaruhi kita ketika kita berada dalam masa pandemi. Yang kedua adalah apa? Dimensi jasadiah, apa? Kekuatan fisik. Sekarang diperlukan sekali. Batak kursi kuring tadi bapak-bapak ibu-ibunya. Kenapa? Karena sekarang lagi disorot orang itu. Orang itu lagi disorot. Kekalep seetik batuk ayeuna mah wayahna Pak. Jalmi dicurigai, leungap dicurigai, kemudian batuk dicurigai. Dugikeun ka ayeuna mah mun jalmi hulang eta ge dicurigai. Aslina, kenapa? Karena ciri yang sekarang orang lemah adalah dia mengatakan bingung ketika ngobrol. Aduh, meni bararingung, eta teh gejala corona. Masak naon ayeuna? Duka teh bingung corona tah. Hijinya OTG eta teh. Ari ibu baru masak naon duka cenah kamari hulu hayam, ayeuna hulu hayam. Abdi geus meuni asa bingung duaan tah tinggal tah apa? OTG nya. Tarajo teh nu ibu baru masak naon duka abdi geus bingung cenah. Tiluan eta teh geus tiluan anu OTG di dinya. Niat yang dibuka warungna, ibu atuh di pasar teh balanya naon we? Buka abdi geus di bararingung di pasar teh opatan jeung dibuka warung. Jadi jelema di jero warung teh eta teh anu OTG hungkul Pak. Ya, kalau kita mau melihat dari konsep yang tadi diajarkan, tetapi pada prinsipnya apa? Kudu sehat keun loba panyakit ge gitu ya Pak hirup mah. Keun loba panyakit ge. Bu nyeri tuurkeun bae, syukuran ka Allah. Naon sababna ayaan keneh tuur sakitu we. Jami nyeri mastaka alhamdulillah ya Allah. Sim kuring nemeng ngopeng aya urang aya jami ngadoa nyeri mastaka ngadoana kieu alhamdulillah ya Allah cenah. Abdi nyeri mastaka moal alhamdulillah nya untung cenah aya mastakaan keneh tuh. Yang penting apa Pak? Keun loba panyakit ge nu penting. Nu penting sehat. Karena ibu teu boga panyakit bapak ari gering mah mending keneh loba panyakit nu penting mah sehat we. Da beda penyakit jeung sehat mah Pak. Jami seueur penyakit tapi sehat. Sok aya jami teh gaduh penyakit tapi teu sehat. Aya nu kitu. Dan dina kenapa? Karena kata Imam As-Suyuti, orang yang banyak penyakit belum tentu dia itu sakit. Orang yang tidak punya penyakit belum tentu dia sehat. Itu kata Imam As-Suyuti. Makanya beliau memaparkan begini, orang yang dia itu Pak, dia itu punya penyakit tapi dia bersabar dengan penyakitnya, dia bertawakal dengan penyakitnya, maka orang ini akan diberikan kesehatan oleh Allah. Diantaranya apa? Wa huwa kafaratun laka, dosanya dikiparati ku Allah Subhanahu wa taala. Mata kapungkur aya jami anu ngahaja sumping ka Nabi hoyong teu damang. Ya Rasulullah doakan akaula cenah. Kenaon sobat apa? Saya ingin sakit katanya. Kenapa? Orang lain mau sehat katanya. Kamu mau sakit? Apa jawabannya? Karena saya ingin dosa-dosa saya diampuni oleh Allah dari sakit yang saya terima. Artinya, jelema mun gaduh panyakit keun bae ngiparatan dosa nu penting mah sehat we sakitu. Ya. Sok ayeuna Bu, nyeri waos sabariji. Lagi hiji dan nu teu nyeri nama loba tuh. Waos teh 32 jumlahna, nu nyerina hiji, tapi nu teu nyerina sabariji. 30 hiji, nang urang mikiran anu hiji, jadi nyeri kabeh. Coba lamun ku Allah dibalikeun nu nyerina 3 hiji. Kira-kira kuat tuh Bapak, moal diberi hiji wae bu kana mastaka jangar campean teu pararuguh. Tapi ku Allah teh dipasihan eta. Kenapa? Karena kita paling prinsipnya adalah bukan masalah kita itu punya penyakit dan tidaknya. Yang penting dimensi fisikal, dimensi jasadiah itu akan mempengaruhi rumah tangga. Terus Nabi Ayub 7 tahun hampir cerai. Nabi Ayub 7 tahun teu damang hampir cerai Pak. Sok tinggal apanya? Tinggal bojo gulal goler sok Bu lalawora ngaganggu eta teh. Pokok pas ningali pamajikan aceleng-acelengan dah tuh eta teh ngaganggu. Kumaha cenah meni gering teh teu cager-cager cenah. Ningali pamajikan batur meni resep cenah isuk-isuk teh aceleng-acelengan. Ari cek pamajikan teh atut pada kumaha mama geuleun teu hayang aceleng-acelengan. Atuh da ieu cenah loba nu karasa tuh kaganggu banyak. Karek kitu we nu make karaos. Ibu ge ninggal caroge Bu, nu lain meni resep salaki teh burial usaha teh nya. Salaki sorangan burial buncelik. Urang teh bapak cenah ningali batur meni resep burialan cenah. Ari bapak ngan buncelik kumaha ban cenah.
eta teh da ngaganggu atuh Pak. Makanya Bapak Ibu ya, Bapak Ibu keun lah da panyakit lain nyababkeun jalmi maot, tapi lamun urang ku Allah diuji kudu sehat. Nu penting sehat batin, anu engke teh engke di mana ku Allah nguji ka urang, ibu bapak siap narima kondisi sapertos kitu. Kartos dua teh Pak mengaruhan ieu teh Pak. Ieu nu disebut membangun rumah tangga di masa pandemi. Nu katilu dimensi hisia, emosi. Lain teu kudu lain teu meunang amek, ngan amek kudu aya dina patokan agama. Dina rumah tangga lamun teu aya Pak, lamun teu aya amarah eta teh da moal rame. Aya kali-kali lah wajar. Ngan ulah naon nu teu meunang mah amaratun bisu. Ari amarah mah eta mah nang urang ulah nepikeun ka kaluar tina agama. Da eta mah dimensi anu mangaruhan. Sok jami eueuh kahayang, nikmat moal hirup. Tah eta Pak dimensi emosi teh kenapa? Karena harus ada kemauan. Patu kapa ijung ka batur kos ulin sedang batur hoream cenah cicing we di imah sarua bisi maot kitu. Atuh kos batur cenah sesepedahan ka ditu cenah ju ningali cenah di dieu we naon sesepedahan ge anu maot kitu. Atuh mau motoran gitu jawabannya teh kabeh mana teh cicing maot we di jero nya. Karena harus ada pada dimensi hisiah yang dibangun oleh kita, ada nilai-nilai yang dibangun karena manusia. Contoh Bu, murang kali wajar lamun ayeuna murang kali ka urang nya, lamun murang kali ka urang otak gitu nya ngambek ka urang nya wajar urang aya kesal. Da eta teh naon eta teh bagian tina dimensi anu aya dina diri urang. Lamun urang teh aya unsur eta pisan engke urang engke moal aya cemburu dina rumah tangga, moal aya engke atau tindakan preventif dina rumah tangga ku Allah dipasihan. Tah bahanna kudu apa? Kita harus ada bahan untuk memperbaiki dimensi-dimensi yang ini. Makanya bapak-bapak ibu-ibu ku Allah dipasihan nu janten patokanana ulah nepikeun ka amarah atawa nu ieu teh kaluar tina agama. Sudah keluar dari agama itu jadinya adalah kerugian bagi keluarga kita. Kemudian yang keempat, dimensi intelektual atau ilmiah. Jalmi kudu diajar ya, tinggal apanya lamun jalmi ngudag artos bakal diudag ku jelema, diudag ku jelema, tinggal we jelema loba duit mah nya direungeut ku jelema. Tapi lamun jelema loba ilmu diriungna teh ku duit sakali deui tong kerep ngicip ya. Ieu mah ilmu Pak. Lamun jalmi ngudag duit bakal diriung ku jelema. Da jalmi mah kanu loba duit mah sok hayang ngumpul di dinya. Naon sababna? Da butuh. Terus cupingan itu naon loba duit. Urang teh dibere ku Allah teh. Diudag-udag we duit teh. Da capek atuh Bu. Naon sababna? Ngudag-udagna jelema. Sok bapak ibu ngudag ilmu nunggudagna duit kartos teh nunggudagna rezeki Bu ku ilmu mah matak sa Rasulullah man arada dunya falihi bil ilmi wa man arada al akhirah falihi ilmi. Siapa yang dia ingin dunia tangan ilmu eta dimensi luar biasa. Usum kieu mah kudu loba diajar sakitu we, usum kieu mah kudu loba Pak kudu loba nyar ilmu. Kenapa? Paman aradal akhirah, barang siapa ingin akhirat pahi bil ilmi, dia juga harus cari ilmunya. Wa man arada bihi ma pahi bil ilmi, lamun hakwanana udag ilmu ilmu maka udag Pak. Jadi engke nuturkeun aya jami nyarios 2 menit dibayar 2 juta. Kunaon aya ilmuna uningan dina TV payun geuningan eta unggal jalmi eta nyarios ditulis eta teh mayarna teh per kalimat Pak. Satu kalimat yang dilontarkan itu jadi apa? Itu jadi duit itu sampai dia sekali ngeuin acara teh 250 juta itu. Bagi saya itu sudah tidak aneh. Kenapa? Karena ada ilmunya. Ibu orangnya yang ngocoblak wae. Kadang uang luar. Nya da we ilmu atuh nyariosna nge ilmu lamun nge ilmu mah jadi recik sakitu we. Sok ibu ayeuna mun ngomongkeun batur aya nu mayar mah nya ge saep 2 jam setengah sok wah cenah ieu abis tos kala luar ieu kalimat cenah meuah nu mayarnya mah aya nu mayar da we ilmuan. Tapi kalau bapak ibu bicara sedikit pun itu akan jadi ilmu. Saya sering ngasih contoh orang yang berobat
apabila dia berobat ke dokter yang punya ilmunya, itu namanya nyari sungkul nges dibayar sakitu we. Kunaon mah nyeri mastaka, oh eta mah cenah migrain, tulis bayar, kerek sakitu eta teh. Aya nu ka ibu kitu. Kunaon ibu sadaya bapak kunaon nyeri mastaka, jauh bayar mah, naon sabab da kudu aya ilmuna. Makanya orang itu harus dimensi di masa pandemi, lamun eureun diajar ini berbahaya, Pak. Jujur kalau pengajian ditutup lagi, ini saya yakin ini. Kenapa? Dunia akan hilang, akhirat juga jauh. Naon sababna? Loba hadis-hadis Nabi anu can kabongkar, kaburu kiamat. Matak sok ayeuna ibu siung sumanget. Naon? Cai sarehat lah nu penting mah eta nya. Kan ngadoa ka Allah sugana nu hadir di dieu ayeuna aya doana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ngadoana kumaha? Ya Allah enggal, lungsur atuh Allah enggal, angkat deui panyawat ya Allah enggal ayeuna pulikeun deui supados abdi nikmat ibadah sakitu Pak. Tong akamentana naon ulah kieu. Ya Allah enggal pulikeun supados abdi lancar deui usaha engke deui nomor 2 eta mah. Nikmat heula ibadah we lah. Karena kuncinya adalah apa? Dimensi ilmiah, yaitu apa? Ada dimensi kita terus tolabul ilmu, Pak. Insya Allah. Mata piningan sakieu we enteng, tong jauh-jauh teuing. Lebet ka masjid sampean naon? Katuhunya keluar kajaman. Keluar sakitu. Di mana terangna? Aya ilmu. Teu aya ilmuan mah asup kajaman wae teh pararugu. Asup ka masjid we teh pararugu da teh ilmuna. Aya ilmuna mata tinggal Pak sampean we diatur. Dugikeun ka kudu katuhu keluar kenca, dugikeun ka kenca heula keluar katuhu. Doana ge beda. Ka masjid Allahumma ftahli, keluarna Allahumma inni as'aluka min fadlika. Lebet zaman Allahumma inni a'udzubi keluarna gupronaka. Nah beda doa. Hartina naon? Aya ilmu. Rek ngaji naon doana? Sok bari ngaos naon doana? Aduh kau sada tengah doa abdi tadi cenah. Naon atuh ngahawang we kieu cenah. Nya atuh hoyong kumaha minimal ngadoa ka Allah Rabbi jibni ilman warzuqni fahman. Kenapa di dalam doa menuntut ilmu itu warzuqni fahman? Karena bukan saja menambah ilmu tapi kalau tidak paham belum jadi rezeki bagi kita semuanya. Makanya guru saya mengatakan nyar ilmu mah lamun paham jadi rezeki. Nyar ilmu lila tapi teu paham eta teh jadi adab. Mata kudu paham, mulih ti dia teh kudu aya nu kapaham keluar. Jadi ieu mah bubar pengajian teh ngadon ngaharuleng, ah cenah ni barho ngaji teh bubar poho, unggal ngaji bubar poho. Ya. Padahal kita berdoa kepada Allah, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Jadi ada kepahaman yang jadi rezeki bagi kita. Itulah dimensi ilmiah. Yaitu apa? Kita harus bangun ini Pak. Insya Allah kalau ini dibangun lagi oleh Pak Ibu, insya Allah rumah tangga pun kalau sudah berhenti untuk thalabul ilmi, saya yakin banyak solusi-solusi yang ada itu menjadi tidak sebuah jadi solusi. Dan bapak-bapak ibu-ibu yang selanjutnya adalah ada dimensi yang terakhir, yaitu dimensi ruhiyah atau spiritual. Nah ini yang harus dibangun. Jadi Pak muatan di masa pandemi eta ekonomi, emosi, jasad, ilmu, terus apa? Kemudian spiritual. Ruhiyah kita juga harus ada. Kalau tidak dibangun oleh kita, kita akan kelelahan. Untuk itu, Cep Ahmadnya, mudah-mudahan bangun eta, insya Allah kira-kiranya rumah tangga kapenak. Sabab kieu nya Bu puntennya da rumah tangga mah lain dipangaruhan ku hajat sakitu we. Hajat badage cantang tu rumah tanggana lila. Kartos aya nu hajat badag tapi rumah tanggana sakedeug, malahan teu hajat rumah tanggana lila. Rumah tangga mah teu dipangaruhan ku boek sabaraha hajat. Nu kadua saya sabaraha senang nikahkeun sudah sidana 400 juta mah saya ini luar biasa tapi cantang tuh rumah tangga nanti di lain malahan aya jalmi anu teu kaluar modal pada merean aja teh tapi Pak rumah tangga lila nuhun ge hajat teh babana gede rumah tangga lila ieu mah lebar mah nya teu make biaya sakedeung deh. Nah, kalau mengarung kuda, kadang ijab kabul, nagajang jual pohon, no ya Pak, asal geus kawin acan sana gitu.
Jadi artinya tidak ada pengaruh. Makanya Pak Haji insya Allah tidak dipengaruhi rumah tangga dengan oh iya sana ke rumah sakit onangan sigana rumah tanggana bakal beda. Tidak. Kenapa? Banyak orang tua dulu yang ternyata mereka kalau menikah cukup dengan ngariung saja, tapi dipikeun ka ayeuna runtut raut, tidak pernah ada cerita mereka bertengkar dalam rumah tangga. Naon sababna? Mungkin karena dia paham apa yang dilakukan dalam rumah tangga. Malahan ninggal simkuring mah zaman ayeuna mah sababari pisan anu hajat jebret Pak bararaga modalna, tapi dia tidak pandai mengelola rumah tangga yang baik. Makanya dimensi yang tadi dibangun insya Allah itu akan membuat atau menjadi sebuah kekuatan. Terakhir ada hadis dari yang tadi Ustaz sampaikan, yang terakhir yaitu adalah apa? La golabata, tidak akan dia itu kalah, tidak akan lemah dalam rumah tangga illa bilquwah, kecuali dia punya kekuatan. Wala quwata illa bittihad, tidak ada kekuatan kecuali bersatu antara suami istri, hijikeun pola pikirna. Wala quwata ittihada illa bil fadail, dan tidak ada kesatuan kebersamaan kecuali bil fadail. Apa fadail itu? Masing-masing harus memiliki leadership, kepemimpinan yang bagus dalam rumah tangga. Walal fadail illa biddin, dan tidak mungkin leadership akan hebat kalau dia tidak pakai agama. Kesimpulannya kumaha? Rumah tangga kudu make agama, ngarah engke teu roboh. La golabata, tidak akan roboh rumah tangga kalau pakai agama. Mudah-mudahan ibu bapak ngempel ayeuna ieu teh kanggo ngahijikeun nilai-nilai agama kaum urang sadayana. Mudah-mudahan Cep Ahmad dina waktosna dinten Sabtu cing janten jodoh anu dipangtoskeun ku Allah numutkeun pangsaena, oge Pak Haji Bu Haji digentosan rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu lah heula punya tong panjang-panjang bagaimana pengajian masa corona.